Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satacana hai urang panjatkeun puji sinareng syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparinan kanikmatan ka urang sadayana, utamina nikmat kasehatan sahingga urang tiasa kempel dina ieu ketepatan. Shalawat miwah salam teu hilap dilimpah curahkeun ka junjungan alam nyaeta habibana wa nabiyana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu hilap ka kulawargina, ka para sahabatna, ka para tabi'inna, dugi ka urang salaku umatna anu turut kana ajaranana. Ibu guru pangajar basa Sunda anu ku abdi pika-hormat sareng rerencangan ti kelas 11 PS3 anu ku abdi pikanyaah. Dina ieu kasempatan abdi bade ngadugikeun biantara ngeunaan bahayana ngarokok. Ibu sareng rerencangan sadayana pastina teu asing deui kana namina rokok. Rokok nyaeta buntelan kertas anu biasana diisi ku tembakau jeung zat aktif lainna. Di zaman ayeuna mah geus loba para pelajar anu geus nyoba ngarokok. Komo deui geus loba para pelajar anu geus jadi pacandu rokok. Kebiasaan ngarokok nu aya ti para pelajar teh biasana dipangaruhan ku dua faktor, nyaeta faktor internal jeung faktor eksternal. Faktor internalna nyaeta kurangna kasadaran ngeunaan bahayana ngarokok anu aya ti para pelajar. Faktor eksternalna nyaeta kurangna pangawasan ti orang tua jeung pangaruh lingkungan anu goreng. Ngarokok teh leuwih loba bahayana daripada mangpaatna. Babaraha penyakit anu bisa disebabkeun ku rokok diantarana nyaeta kanker tenggorokan, kanker paru-paru, kanker mulut, jeung kaguguran pikeun ibu anu keur hamil. Jalma anu ngarokok sarua bae jeung jalma anu bunuh diri, sabab manehna ngasupkeun racun ka diri sorangan. Oge jalma anu ngarokok sarua bae jeung jalma anu ngadurukan duit. Komo deui para pelajar anu duitna masih keneh ti kolot. Ku kituna rerencangan anu teu acan ngarokok kade ulah cobi-cobi nyobian ngarokok, sabab ngarokok teh leuwih loba bahayana daripada mangpaatna. Oge deui rerencangan anu tos ngarokok hayu urang eureun kana kebiasaan goreng eta. Langkung sae utamina acis anu diangge ngarokok teh diangge pikeun hal-hal anu mangpaat jeung diangge pikeun nabung. Mung sakitu ti sim kuring, hapunten dina sagala kasalahanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.